Bismillahirrahmanirrahim. Al-majlisu thalithu ari majlis anu katilu wasalathuna jeung tilupuluh. Majlis anu katilupuluh tilu fi bayani fadilatil insani eta tetep dina martelakeun kautamaanana manusa atawa jalma. Suratul Isra'i ari ieu eta surah Al-Isra ayat 70. Al-Isra teh surah Bani Israilnya. Dina sapalih cetakan Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Walaqad karamna Bani Adam. Ayat dulu ya nana tu. Wahamalnahum fil barri wal bahr, warzaqnahum minat thayyibat, wafaddalnahum ala kathirim mimman khalaqna tafdila. Walaqad karamna, sareng nyata parantos ngamulyakeun kami Allah Bani Adam ka Bani Adam ka anak turunan Adam. Bihusni surati kalawan pangalus-alus narupa, wal mizahi sareng tabiat badana, al adali anu mujihna, wa tidalil qomati sareng mujihna tangtunganana, wa tamyizi sareng dibedakeun bil akli kalawan akal pamikiran, wal ifhami sareng pemahaman mere pahamnya bin nutki kalawan ngomong, wal isyarati sareng isyara, wal khati sareng kalawan tulisan, wal huda sareng menang pituduh, ila asbabil ma'asi kana pirang-pirang sabab kahirupan dunia, wal ma'adi sareng pangbalikan akhirat, watasaluti sareng ngawasaan alama kana perkara fil ardi anu tetep itu ema aya di bumi, watamakuni sareng tumetep pisonaati dina pirang-pirang sonaat barang jieun, wan siyakil asbabi sareng narima saluaran pirang-pirang sabab, wal musabbabati sareng pirang-pirang anu disababanana, al ulwiyati anu bangsa luhur, wasufliyati sareng anu bangsa handap. Ilama kana perkara ya'udu anu balik itu ma alaihim ka itu Bani Adam bil manafi'i kalawan pirang-pirang kamanfaatan. Ila ghairi zalika nepi ka salianti itu anu kabeh mimanya tana tina perkara yakipu anu cicing naon alhasru ngaringkes duna ihsoihi dina satu kangen ngitung-ngitung na itu ma. Wa min zalika sareng eta tetep dina sapalihna itu walaqad karamna dina sapalihna Allah ngamulyakeun ka Bani Adam ma ari perkara zakaro anu parantos nyarioskeun hu kana itu ma saha Ibnu Abbasin Ibnu Abbas wa huwa sareng ari itu ma zakarohu teh eta annakulla hayawanin saestuna saban-saban sasatoan yatanawalu eta sok nyokot itu kullu hayawan to'amahu kana kadaharanana itu hayawan bifamihi kalawan sumutna itu hayawan illal insana kajaba jalma
fa innahu maka saestuna itu insan yarpa'u eta ngangkatkeun itu insan hu kana itu to'am ilaihi kana sungutna itu insan atawa kana bahamna itu insan biadihi kalawan leungeuna itu insan wa hamalnahum fil barri wal bahr wa hamalna sareng numpakeun kami Allah anu agungkum ka itu bani Adam fil barri di daratan wal bahri jeung di lautan ala dawabina tepan kana luhureun pirang-pirang sasatuan wasupuni jeung luhureun pirang-pirang kapal min hamal tuhu ieu mah tina lafadnya ari hamalna teh dicokot tina lafad hamal tuhu hamlan min hamal tuhu hamlan dicandak tina lafad hamal tuhu hamlan idza ja'alta di mana-mana ngajadikeun anjeun lahu pikeun itu jalma teh mah kana perkara yarkabu anu tumpak itu man atawa jalma hu kana itu ma mun eueuh man mah kana insan atunya au hamalnahum au atawa hamalna muatkeun kami atawa mawa non numpakeun kami Allah hum ka itu bani Adam fihima di itu daratan jeung lautan di bari jeung bahri hatta lam takhsib sahingga yen teu naon takhsib teu teu ngabelokannya bihim ka itu bani Adam teu naon al ardu bumi walam yagrik sareng teu ngeram hum ka itu bani Adam teu naon al ma'u cai wa razaqnahum minat thayyibat wa razaqna sareng ngarizkian kami Allahum ka itu bani Adam teh minat thayyibati nyatana tina pirang-pirang anu ngararenah anu aralus thayyibate ayil mustaladzati tegesna pirang-pirang anu ngararenah mimma nyatana tina perkara yahsulu anu hasil itu ma bifa'lihim kalawan pagaweanana itu bani Adam wa bighairi fa'lihim sareng kalawan lian pagaweanana itu bani Adam wa faddalnahum ala katsirim mimman khalaqna tafdila cekap heula wallahu a'lam bissawab.